Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya. Tepang deui sareng simkuring di channel Astri Aci. Baraya dina danget ieu simkuring bade ngabahas ngeunaan tata krama bahasa Sunda. Tinangtos anu ku simkuring dibahas nyaeta pamendak simkuring. Upami aya nu teu panuju, mangga komen di kolom komentar supados urang sami-sami diajar. Hatur nuhun. Ayo urang bahas ayeuna mah naon ari tata krama bahasa Sunda. Tata krama bahasa Sunda nyaeta ragam basa anu dipake dumasar kana kaayaan anu nyaritana, anu diajak nyarita sareng naon anu dicaritakeunana. Istilah tata krama bahasa Sunda numutkeun Kongres Bahasa Sunda tahun 1888 anu tempatna di Cipayung Bogor. Alesanna nyaeta dimaksudkeun pikeun ngabedakeun kana kaayaan masyarakatna. Tah, sedengkeun maksudna tata krama nyaeta pikeun silih hormat sareng silih ajenan. Aya dua ragam basa dina tata krama, di antawisna nu kahiji basa hormat, nu kadua basa loma. Contona basa hormat masuk dipake dina suasana anu resmi. Contona naon? Nyarita jeung anu dipihormat. Atanapi cumarita jeung can wano. Upami basa loma mah biasana digunakeun pikeun nyarita jeung anu tos wawuh atanapi atos wano. Tah biasana oge jeung babaturan dianggehna teh. Tah aya deui saleresna mah basa teh nyaeta basa anu garihal atawa basa kasar. Eta mah teu kalebet kana tata krama. Kunaon margina? Margi bahasa kasar mah biasana digunakeun teh nuju ambek, nyarekan, atanapi kasasatoan. Tah eta sakedik seueuna ngeunaan tata krama. Mudah-mudahan tiasa dicandak naon anu pentingna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten seueur kalepatannya. Nihilap di like, di subscribe, sareng di share.